Ya Allah. Aya deui di Limbangan, di Limbangan Garut. Limbangan Garut eta sok kapanggih bae jeung Kangjeng Nabi Khadir aya. Ngeunah nyaritakeunana, nyaritakeun saminggu deui maot, saminggu deui maot. Sababaraha kiai ngalayan kadinya nyaritakeun bahwa kula unggal malam Jumat kadatangan Kangjeng Nabi Khadir. Masya Allah. Karak seminggu maot. Teliti ja kiai kan, kiai. Pan cenah lamun aya makanan anu henteu dibikeun moal kadatangan Kangjeng Nabi Khidir, tapi nyana unggal malam Jumat jeung Kangjeng Nabi Khidir. Sedengkeun kiai eta kuehna loba. Nyana bingung tadu sejen-sejen. Kiai-kiai teu kaarti. Teu kaarti, teu kaarti, teu kaarti, teu kaarti. Eta ditu naon kitu ngaranna. Aya hiji kiai ngimpi ka panggih jeung maneh. Barang ngimpi lain kitu. Kula mah di imah teh kapan boga kamar sorangan, ieu imah geus teu dianggap dibikeun ka pamajikan. Jadi kula mah di kamar tah sorangan. Ieu imah geus lain nu kula, nu pamajikan nu anak kabehan los. Ieu kue-kue kue lain nu kula tong urusan nyana. Kula geus bisa. Wa taqdi lana biha jami'a ma natlubuhu minal hajat wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat. الذين يقيمون الصلاة. Mukmin anu sampurna teh nyaeta jelema anu selalu ngadirikeun salat, yatuna biha bihuquqiha, ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat. Urang ge osok salat, osok kadeuleu kadeuleu, malah gegedena mah hayang kadeuleu. Kajeun Allah mah nyana mah gaib ieu, gaib ieu mah. Nu penting mah ieu bae jelema tatangga supaya neuleu. Bodoh ka masjid ge dak dak heuy, ayo ka masjid, ayo ayo, padahal hayang ka alam eta, hayang ka alam. Tapi kan jelas mah salat, salat kos kitu mah salat ambrang, ambrang tah lain salat ambrang. Salat, salat teh nomor kahiji salat syariat, nomor kedua salat thariqah, nomor katilu salat hakikat. Salat syariat mah anu dijelaskeun ku Gusti Allah, anu tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat eta bisa tanha anil fahsya'i wal munkar, eta salat syariat. Geus lamun urang salat kemudian bisa ngahalangan tina munkarat-munkarat, tina fahsya-fahsya. Nah, ieu salat kakarak salat syariat ku lantaran salat geus teu daek maling, lantaran salat teu daek korupsi, lantaran salat teu daek ngabohong, lantaran salat teu daek maksiat. Tah, eta salat eta mah salat kakarak salat syariat nu kos kitu mah ngaranna. Lamun salat bisa tanha anil fahsya wal munkar sakumaha anu dijelaskeun dina Al-Qur'an, eta salat syariat. Kos kitu ge eueuh jelemana. Nah, ieu mah ambrang salat, ieu mah ambrang. Ambrang. Tuh. Masya Allah. Etalah salat syariat. Encan asup ka di ayat ieu. Sebab ieu mah tadi ge innamal mu'minuna al kamilunal iman. Mukmin nu sampurna imana bagian zahir nyaeta anu ngalaksanakeun salat. Salatna lain salat syariat, salat syariatna eta mah salat lumrah. Tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat aya deui salat teh salat thariqah. Salat thariqah mah ku geus mulai make perasaan-perasaan salat, yatuna biha bihuquqiha, ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat. Dita tadi tadi teh hak salat teh syarat jeung rukunna dilaksanakeun, anu engke ka dituna teh bakal tanha anil fahsya'i wal munkar. Kuari mah make perasaan salat eta ngahadirkeun rasa neuleuh ka Allah, ngahadirkeun rasa dideuleukeun ku Allah, ngahadirkeun rasa ngadenge ka Allah, dihadirkeun rasa didengekeun ku Gusti Allah. Nu jelas mah ngahadirkeun kudrat iradat Allah jeung hayat jeung samakna. Urang teh setiap gerak moal keluar tina kudrat irodat Allah. Geus satu urang nangtung urang teh kudrat irodat Allah, ruku urang kudrat irodat Allah, itidal urang kudrat irodat Allah, sujud urang kudrat irodat Allah. Tapi eta kudrat irodat Allah teh karasa ku urang, dihadirkeun ku urang kudrat irodat Allah, geus liwat tina tanha anil fahsai wal munkar. Kuari mah geus dihadirkeun kudrat irodat. Apa aya anu robah di luar kudrat irodat? Mal aya. Apa aya nu cicing di luar kudrat irodat Allah? Mal aya. Berarti pada hakikat kabeh robah jeung cicing, langit bumi kabeh saantero teu kaluar tina kudrat irodat Allah. Nah, kulantaran ieu teh kudrat irodat Allah, urang teh kuari keur salat aya dina kudrat irodat, dikudratkeun jeung diirodatkeun ku Allah salat. Gusti loba nu gagah, Gusti loba nu sugih, Gusti loba nu harebat nu palinter, tapi teu dikudrat diirodatkeun ku Gusti salat. Abdi mah ieu Masya Allah sakieu ayana beuki rendah, beuki tawadu, tapi beuki karasa kudrat irodat Allah. Iyalah kudrat irodat Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urang ngucap Allahu Akbar teh apakah lain kudrat irodat Allah? Atau kudrat irodat Allah. Begitu orang Allahu Akbar kabiro, apakah lain kudrat irodat Allah? Atau kudrat irodat Allah. Allahu Akbar kabiro, alhamdulillahi katsir. Tah terus begitu orang ruku Allahu Akbar, apakah lain kudrat irodat Allah? Atau kudrat irodat Allah. Urang itidal, Allah sami Allahu liman hamidah, apakah lain kudrat irodat Allah? Atau kudrat irodat. Lamun kudrat irodat Allah teh atau berarti Allah jamual aya nu kaluar sifat tina zat. Atau lamun sifat keluar tina zat mah atau bisa acak-acakan. Kudrat irodat Allah sifat Allah, berarti urang karasa kudrat irodat Allah atau karasa Allah. Nah, mulai lain salat biasa eta ge encan ka asup ka dieu, encan ka asup innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajal. Mantak ayat lain lalagaan. Sidi Hasan nyaritakeun kula lamun ditanya kumaha iman, ala sakadar iman mah, iman mah aya dua cek nya. Iman aya dua, al iman imanani. Lamun iman sakadar amantu billah wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairi wa syarri minallahi ta'ala, biasa. Tapi lamun iman nu kadua dina ayat innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, kula ge ieu wallahu alam. Nah, ieu lamun kurang teu dibahas kan pajar biasa bae. Gorenganan lain lalaga encan datang tah. Salat nu model kos kitu ge can datang atuh komo salat. Salat nu kumaha tuh? Salat anu geus eueuh irodat. Urang teh geus eueuh irodat. Jadi berarti eueuh irodat mah kos langlayangan. Langlayangan kan teu boga irodat, dikenyedkeun teh kunu mentangna. Het, kenyedkeun, set, ngaler, set, ngidul, set, naik, set, turun, set, set. Urang seakan-akan langlayangan. Allahu Akbar teh lain urang. Ai tadi mah kan karasa kudrat irodat Allah. Ai kudrat irodat Allah teh kapan meureun sifat Allah? Ai sifat Allah teh meureun Allah aya di urang Allah teh. Lah, geus mulai ngakal. Tah, ieu geus ngabahasakeun kan. Kuari mah geus aya. Tadi mah kan ngahadirkeun perjalanan tarekat, kuari geus aya. Geus eueuh. Nanaon ja nu aya ngan Allah doang. Allahu Akbar. Geus salat lagi nya mah geus henteu aya waktuna. Lantaran eta geus datang ka dinya mah bakal natea zaman hiji bae beunang eueuh peuting. Tempat hiji bae wahdian, wahdaniyah fil zaman, wahdaniyah fil makan. Ja eta mah perputaran matahari atuh aya beurang jeung peuting ge. Aya beurang, aya peuting, tah panon poe. Dari ka panon poe di luhur beurang, dari ka panon poe di handap peuting. Ja zaman lama ieu ieu keneh. Ieu keneh ye, nu ku urang kuari keur dicicingan teh. Beurang atuh panon poe na bae di luhur. Urang cicing we di dieu. Panon poe ka handap, atuh urang di dieu bae teh. Sok geura diuk bae urang di dieu. Datang ka isukan, datang ka isukna deui. Nu berputer mah ngan panon poe doang. Atuh deuk naon ka babawa ku panon poe urang? Deuk naon ka babawa ku panon poe? Heuy, heuy, ngampi, kunaon? Magrib. Kabawa ku panon poe kan berarti. Kabawa ku panon poe, eta mah kos kitu mah eta mah jang budak orok. Orok eta mah kos kitu mah ibadah. Masih keneh aya kos kituan orok. Lantaran eta mah kababawa ku panon poe. Kalau bawa ku waktu. Nu mantak wali mah euweuh waktuna salat teh disebut salat daim, terus-terusan ya salat. Nya mah salat teh terus-terusan. Itu cenah euweuh waktu makruh, ulah nyaritakeun waktu makruh. Nya mah geus euweuh pikiran ke mukrah makruh. Terus bae cenah mah salat. Tah lamun jelema alladzina yuqimuna shalah anu ngalaksanakeun salat terus-terusan, yatuna biha bihuquqiha, anu ngalaksanakeun salat kalawan hak-hakna salat, geus puguh syaratna jeung rukunna, wari tarik perasaan-perasaanana melalui ayat-ayat ayat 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 nakli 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 nakli, kuari dibere ku Allah perasaan, datang ke perasaan blok, ya Allah nikmat amat aya di dinya. Idza wasala abdu biha summiya arifan billah, asal geus datang ka dinya disebut makrifat ka Allah. Allahu nurus samawati wal ard, masalun nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujajah, az-zujajatu kana kaukabun durri yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah. Nah, seakan-akan ilmu makrifat eta ieu di jero kaca, kacana aya kacaan deui, di jerona aya palit, palitna hurung tapi euweuh minyakan, ngagenyai ka mana-mana. Nah, di awak urang teh aya makrifat, seakan-akan dibungkus ku awak, awak teh dibungkus deui ku naon kitu ngaranna daging, daging dibungkus bungkus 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 aya dina kolbu, kolbu teh sonubariun sagede ke lain kolbuna, di jero eta teh aya makrifatan ngagenyai ka mana-mana. Cek geus jana aya di dinya ngeunah nikmat. Geus kan geus ka Allah. Mantak sok dicontohkeun ari eta Syekh Khalil Bangkalan ketika nyana salat di Tuban di ma guruna, ketika guruna teh pas magrib nu sok dicaritakeun Allahu Akbar, nyana seserian bae ngejalakatak jalakatak datang ka kaget guruna teh, kunaon ieu budak seserian bae? Beres salat siapa tadi yang ketawa? Bejakeun eta seserian bae nyana seserian, oh ngeganggu kamu ini gitu-gitu lantaran dicarekan bae, kenapa kamu ketawa-ketawa? Nyana ngomong, saya bagaimana nggak ketawanya emang atuh di hati guru katanya di sini ada nasinya banyak di sini horenganan eta teh guruna teh lapar hayang dahar. Nah, kababawa salat tuh lamun Syekh Ahmad teh, Syekh Ahmad adina Imam Ghazali bunga makmum ka Imam Ghazali, datang ka bebeja Imam Ghazali ka mana ayeuna dipanggil kapan adina sanggeus dipanggil cak adina Imam Ghazali, mak atuh deuk kumaha abdi ngamakmumna ka Ghazali lantaran di jero hatena aya getihan. Tanyakeun Ghazali, emang aya getihan? Masya Allah horeng adi geus leuwih hebat, kula teh keur ngaijtihad bab head pan head bagetih eta kadeuleu kan. Masya Allah eta lah salat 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 jelema ahli makrifat batak nya mah atuh kadang-kadang ngamakmum, kadang-kadang tilok, jarang lolobana mah jarang. Mantak di lembur nu jorok ka masjid eta buat teuing buat teuing. Imam Abu Yazid Al-Bistami ditanya, minaina anta takulu wa tashrabu, di mana anjeun dahar jeung nginum, sedangkan anjeun mah kapan lakasaba teu usaha teu naon? Dijawab ku Imam Abi Yazid Al-Bustami, min haitsu yarzuquhullahu ba'udah, di arah anu Allah ngarizkian kareungit. Afataro, apakah anjeun neuleuh kareungit? Reungit boga perusahaan henteu, reungit boga ensok dagang henteu, reungit nyana osok kitu ngaranna kuli henteu, tapi eta dirizkian bae ku Allah. Tah sakumaha Allah ngarizkian kareungit sarua jeung ka kula ge ngarizkian, teu kudu dagang, teu kudu tani, teu kudu nanaon, bakal dirizkian bae. Eta lah tawakal kula ka Gusti Allah. Masya Allah. Menang 2 poe salat. Ngamakmum. Allahu Akbar ngamakmum. Biasa wali ge ngamakmum. Oh masalah. Kan sah ngamakmum. Urang wali kan lain wali sah. Sallu khalfa fajirin wa birrin. Salat bareng kabeh tak tukangan jelema anu fajir, jelema anu birin bagus sah bae oh masalah. Lamun kuat. Ngan kulantaran biasa da teu kuat urang sebab perbedaannya jauh jarang. Nyana ngamakmum biasa Allah. Beres ngamakmum. Imam nanya, Masya Allah mama. Ditanya deh min aina takulu atas-sebuah kasabalat. Ai mama ti mana ieu dahar jeung inum sedengkeun teu kasaban mama. Masya Allah. Cek Imam Abu Yazid dani. Geus, tungguan heula sakedeung aing deuk salat heula kobo. Ke beres kodok kakarak aing ngobrol jeung sia. Teu sah salat aing. Allahu Akbar nyana salat. Beres. Eta imam kan kaget teu sah. Ya aing sakieu hebatna sakieu teh. Maman teu sah. Beres ditaja deui salat. Entos mama entos. Pan mama ngatesahkeun. Ai sia ka aing nanya, ibadah dahar ti mana nginum? Berarti sia teu nyaho ka Allah. Lamun sia teu nyaho ka Allah, aing ngamakmum ka sia, atuh aing mah nya ngamakmum ka jelema teu nyaho ka Allah. Goblok sia. Teu sah aing salat aing. Pan urang mah kuari teu sah kabehan salat. Imam lagi, waduh. PNS makanya. Budak lamun teu boga ijazah mah teh teu dahar. Oh, tah mah geus. Jararo kudu dirampe tah mah kos kitu mah imam. Tah, Imam Abi Yazid Al-Bastami kos kitu goblok aing. Sia nanyakeun di mana dahar di mana nginum aing teu kasab berarti sia teu nyaho ka pangeran. Manya aing ngamakmum ka jelema nu teu nyaho ka pangeran teu sah salat aing. Kodok sia. Kan bener eta ngomong. Oh kos salah tapi bener, kos bener tapi salah. Nu jelas mah ahli Allah. Eta lah pangkat kamal. Nah jelema-jelema nu geus sampurna dina kaimananana salat bakal berbeda. Sebab naon? Moal karasa capek salatna, indah jeung nikmat. Sebab lain nyana aya energi-energi anu ku Allah dibikeun dibere ka jana sehingga urang nu neuleukeun nyana nu kaget. Salat di salat itu wah. Masya Allah kudu dices bareng ieu mah. Allah Akbar. Allah Akbar. Lain nyana nu salat. Perasaanana dibawa. Geus dibawa ku perasaan-perasaan nu lain, perasaan urang. Eta lah nu hese dicaritakeun. Geus tawanya nama jam sabaraha bae. Peuting salat sadaekna Allahu Akbar eueuh kacape. Allahu Akbar biasa beurang biasa. Eueuh kacape sebab eta perasaanana lain perasaan urang kieu. Itu lamun perasaan urang nu ieu mah atuh sarua jeung urang atuh capek. Salat duha 8 rakaat bae geus mungsang mangsing. Mungsang mangsing geus aing mah moal 8 poe isuk mah. Emang kunaon? Paregel. Opat lah aing isuk mah. Turun. Opat pegel keneh. Dua lah. Jadi henteu ka ditu lah. Tah sebab urang bangsa ngan urang mah hayu bae terus. Hayu bae engke ge dibere ieu ku Allah. Engke ge dibere set lamun urang terus bae. Kan ulah ngarep-ngarep dibere eta mah rahasia Allah. Eta mah rahasia Allah, aya nu dibere aya nu henteu, aya nu dibere aya nu henteu. Ngan ketika dibere urang lagi bisa kaget, oh ya Allah ya Rabbi, bere kuat sih, dibere hampang sih, dibere tenang sih, dibere tentrem sih, dibere plong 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 plong. Mun dicaritakeun mah meureunnanan hese nyaritakeunana lantaran aya perasaan-perasaan anu di luar perasaan nu biasa. Iyalah jelema anu terus salat, salatna anu salat hakikat, anu salat hakikat mah disebut salat daim, anu geus ngarasakeun nikmatna salat. Jadi salat eta ngeunaheun sakumaha Kangjeng Nabi nyaritakeun bahwa salat eta nikmatna luar biasa. Ngeunaheun salat iyalah alladzina yuqimuna shalat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mukmin anu sampurna teh nomor kalimana bagian zahir, yunfiquna mimma razaqnakum, nyana mekenan merean nganapakakeun ba harta-hartana anu menang pamere Allah di jalan Allah fi taatillah. Lantaran teu ngarasa boga dirina ieu mah nu aya di leungeun teh ngan sakadar lewat dilewatkeun ku Gusti Allah. Geus atuh ieu lewatna melalui leungeun nyana teh berarti seakan-akan ieu harta teh titah dibangunkeun, titah dibikeunan, lain kurang diempok-empok pake ninikmatan ngeungeunahan hartana teu eureun-eureun terus bae dibikeunan. Iyalah mukmin anu sampurna. Geus eueuh jelema tuh hese. Urang mah kuari mah mun kakak urang boga mobil, urang henteu. Aju urang nginjem ka kakak teh. Sia emang deuk ka mana? Cak kakak teh. Ibu gua di ka Bogor. Eh naon? Iya ya perlu heula nek ngolotan lah kieu bae lah daripada make mobil mah geus katenggor beusi naon tah ongkosna bae eta teh jumlah ti pelit eta kos kitu. Pelit eta kos. Daekan keneh mere ongkos daripada mobilna. Pelit eta kos kitu. Eta deres keneh eta mere. Aing geus lah teu kudu make mobil kakak. Kakak mah geus bae ala kadar teh mere rokok bae. Ladih. Geus teh mah. Pohara. Jauh tabaka mukmin kamil, jauh. Di antarana jelema anu moal kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir teh, di mana aya harta anu ngarenggen di imah datang ka isuk moal kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir alaihissalam. Lamun aya harta ngarenggen di imah urang teu dibagikeun eta teh halang tina kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir alaihissalam. Jadi lamun hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir ulah aya nu direnggenkeun deuk sare beakeun kabeh. Tuh. Ya Allah, ya Rabbi. Cek Sayyidina Ali lain jelema minal muqarrabin, lamun jelema masih keneh ieu neundeun ieu jang isuk, ieu jang isuk, ieu jang isuk. Lamun masih keneh boga pikiran ieu harta jang isuk, jang isuk, jang isuk, eta teh ulah boga pikiran bahwa nyana luhur pangkatna, laisa minal muqarrabin lain. Ulah aya pikiran jang isuk ulah aya. Itulah ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah karim. Nah, iyalah jelema anu mukmin kamil razaqnahum yunfiqun yunfiquna mimma razaqnahum, selalu nganapakakeun harta-harta anu menang pamere Allah dinapakahkeun fi taatillah dina jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang keur boga tuh masjid bangun ku urang, tuh majlis bangun, tuh pondok bangun, fakir miskin, kemudian yatim piatu, hayo terus. Jalan-jalan kurang bagus, ayo geus teu kudu ngadagoan ti bupati, geus pokona mah kurang we. Jalan-jalan cai, ayo tat kena rapi. Yunfikun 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 fi taatillah, taat Allah. Ah, engke ge dibere rasa ku Allah nikmat. Geus teu nganggap perhatikan kana harta. Urang teh nu mantak embung ngabangun jalan cai, embung ngabangun jalan, embung ngabangun mushola, embung ngabangun masjid. Eta teh hook ka harta, berarti urang memiliki ka harta. Eta lah hijab antar urang jeung Allah. Ku harta eta. Lamun tah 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 tah. Geunah tah ngomong namanya. Heuh bangun hampang teh kitu. Hijab eta antara urang jeung Allah. Mantak ditapakuran ku urang, urang neuk hayang jadi jelema luhur, lain zikirna, zikir mah gampang. Lain zikir teh mujahadah merangan nafsu, riyadhah ngajar nafsu, tafakur. Awak. Naon sih duku sia dipake karesep kuari? Naon? Asana ku sia jadi teu ngeunaheun amat ieu bawa ibadahna. Makanya umur teh jauh bawa isuk bawa ka pageto. Contoh, saumur jeung sia tuh, kuari geus aya di leuweung. Sia ge moal kebal deui kajian ku kumaha ge. Ican ngeunah keneh bae. Hayo. Coba naon nu mantak nu mantak ieu teu ngeunaheun ibadah salat segala salat segala naon gitu ngaji Quran segala naon aya naonan. Sia naon pake karesep kuari. Timbul ke ge urang resep naon ka naon gitu kajawab ku urang. Resep anu misalnya orang resep motor, ayo motor sia pake karesep emang sia jeung ka mana? Endek ka mana? Sapira sia. Itu cenah aya jahe. Tuh. Sia makan. Eta panyakit eta kos gitu segala jahe segala naon. Atuh, ngaca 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 buuk sia deuleu buuk geus pararuti goblok. Tah tafakur urang. Ya Allah. Era bae sia mah ku tolol-tolol teuing. Nah, iyalah naon anu engke dijawab kurang sia resep tentang naon resepna. Sia masih kena resep kana dunia sedangkan dunia bakal ditinggalkan. Ulah kahalangan ku dunia, ulah kitu katipu ku dunia sia isuk pageto sia paeh dunia ieu ditinggalkeun. Terus be ku urang dipaksa urang teh gitu kebal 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 teu nganggap urang kana dunia. Teu nganggap urang kana dunia. Oh, ieu mah aya uli ge uli. Ku urang teu kadahar, ku keluarga teu kadahar, dibikeun teu datang ka. Tah eta jelema pelit eta kos kitu. Weh, kuari gong sepacoy. Ah, kue Cina ieu, kue Cina. Kue Cina teh kapan sapoe 2 poe 3 poe mun teu gadahar atuh pan eta mah bisa pake nyimpa anjing. Telas dana mah tuh. Nah, ieu lamun kurang diantepkeun teas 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 atuh mantak naon bikeun sih. Geus, nah, keretan-keretan dahar dahar geus sia ngejalar geus bikeun ka batur bikeun. Plong bae urang pikiran mah. Ieu mah lain datang ka bulukan. Masya Allah. Tah, eta hese tah kos kitu tah. Hese jasa. Ya Allah. Aya deui di Limbangan Garut. Limbangan Garut eta sok kapanggih bae jeung Kangjeng Nabi Khadir aya. Ngeunah nyaritakeunana, nyaritakeun saminggu deui deuk maot, saminggu deui deuk maot. Sababaraha kiai ngalayat ka dinya nyaritakeun bahwa kula unggal malam Jumat kadatangan Kangjeng Nabi Khadir. Masya Allah. Karak seminggu maot. Teliti ja kiai kan, kiai. Panjenengan lamun aya makanan anu henteu dibikeun moal kadatangan Kangjeng Nabi Khidir, tapi nyana unggal malam Jumat jeung Kangjeng Nabi Khidir. Sedengkeun kiai eta kuehna loba. Nyana bingung tadu sejen-sejen. Kiai-kiai teu kaarti. Teu kaarti, teu kaarti, teu kaarti, teu kaarti. Eta ditu naon kitu ngaranna. Aya hiji kiai ngimpi ka panggih jeung maneh. Barang ngimpi lain kitu. Kula mah di imah teh kapan boga kamar sorangan, ieu imah geus teu dianggap dibikeun ka pamajikan. Jadi kula mah di kamar tah sorangan. Ieu imah geus lain nu kula, nu pamajikan nu anak kabehan los. Ieu kueh-kueh kueh ge lain nu kula tong urusan nyana. Kula geus misah teh mah cek jeung nu kos itu. Tadina impian teh kula mah ieu bae imah kita. Baga baju dengan sakadar dua, ieu dipake nu ieu diseuseuh, ieu dipake nu ieu diseuseuh. Ngan sakadar sake imah-imah lain nu kula, sagala rupa lain nu kula. Jadi geus teu boga naon, tak urangnya bisa kos kitu masalah. Ngeunaheun ongko di mun hayang nyokot ka dinya. Oh, mau datang-datang atuh sia. Ya Allah. Di urang di Tangerang aya, di Tangerang, di Tangerang nu sok kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir aya. Catatan-catatan nu sok kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir teh kan lain catatanana. Jawa Timur, kuari ge kuari ye, Jawa Tengah, Jawa Barat, Tangerang misalnya. Kuari ge aya catatanana nu sok kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir. Sisa eta ulah hayang nyaho. Pokona aya we geus. Tah eta aya kacat duduk kapanggih di Mekah, nu kapanggih di urang, anu bisa nambah iraha bae hayangna ari henteu ditambah henteu datang. Tapi lamun hayang kapanggih bisa. Eta kan aya catatan-catatan di jelema-jelema tertentu. Kitulah seputar ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Nah iyalah Jelema nu mukmin kamil wa mimma razaqnahum yunfikun, teu hook harta dinapakahkeun di jalan Allah lantaran teu ngarasa nu nyana. Naon bae ieu harta nu datang ka nyana titipan ti Allah, lain nu kula. Geus gampangeun jasa, lamun endek ditasarufkeun teh gampang. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Nah ieu jelema nu kasipatan bima dzikira kudu tadi teh hiji jelema nu sieun ka Allah, nomor kadua nu ikhlas, nomor katilu nu tawakal bagian batin, nomor kaopat da anu salat bae anu salatna salat hakikat, nomor kalimana anu teu hokok nambahkeun hartana. Iyalah humul mu'minuna haqqan. Iyalah jelema-jelema nu mukmin kalawan nyata imanna. Urang mah kan iman teh bisa dinyatakeun ku ari urang. Teu bisa dinyatakeun, guluang galeong, guluang galeong, guluang galeong. Mendak Syekh Fudal bin Iyad ditanya, ari iman anu nyata kos kumaha? Ah, sok hayang nyaho cek Fudal bin Iyad. Henteu kula mah hayang nyaho be. Ieu ayat ieu humul mu'minuna haqqan, mukmin anu hak kumaha? Mukmin anu hak mah bari kieu nyana ieu. Mukmin nu hak mah tah lamun lamun kopehanna digilirkeun kitu tah. Nya, tah masjid ngagiler, masjid oyag. Dikitukeun deui ku nyana. Kaget nanya kaget. Cih, tah eta mukmin hak. Masya Allah. Bebeja tah. Jelema teh eta nu tas nanya ka Ki Fudal bin Iyad. Bahwa Ki Fudal bin Iyad teh kos kitu. Bisa urang nanya deui geus meunang sababaraha poe. Mama, hayang nanya. Wah. Aya mukmin anu hak lah, ulah nyaho mukmin nu hak mah. Geus eta mah ahli Allah. Henteu kula mah panasaran. Mukmin anu hak kus mas. Mukmin anu hak. Mukmin anu hak mah lamun kopehna digular-giler tah oyag ieu taneuh. Dikitu jana oyag-oyagan kutek kutek kutek. Eh geus stop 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 stop. Stop stop. Eta mukmin hak ya kieu. Babari asa kaditu saidit. Tak jadi mukmin hak mah geus kun fayakun Allah dibikeun ka nyana. Dek hayang naon deket, hayang ka Mekah dideketkeun set lengkah. Masya Allah kari. Dek hayang duit daun cokot. Dek hayang kumaha dek hayang sayangan nyana embung urang mah pan gua loba kahayang matak teu dibere ku Allah. Aing geus bunga naon. Satu loba kahayang atuh kitu bae henteu. Wari barang wali-wali Allah mah jih. Nah naon make raribut cenah di Indonesia wali Allah mah kos kitu naon raribut atuh jak kabeh nang Allah. Ye kariman lah rek naon penting mah hayu bae ibadah tuh ka Allah. Kitu kan wali Allah mah. Henteu kumaha ge kajian teh. Urang lamun nyaritakeun jeung wali Allah mah hese. Sebab lawan? Sebabnya nama ngagunakeun teh ruh. Ai ruh mah kapan atuh deuk kumaha ge bisa bae. Urang kuari salat di majelis bisa, salat di masjid bisa, salat di musola bisa. Kebeneran urang nyaba, nyaba ye ka Jakarta. Kebeneran urang deuk salat di Mancek, gong si Pacoy. Urang nyaba ka ditu, saya mau salat. Oh, nggak ada tempat, ada juga itu kelenteng. Antum salat di kelenteng gua masalah. Jangan salat mah ieu. Salat Allahu Akbar di kelenteng urang. Sing hade bae gong si Pacoy nah hudang. Nah, jadi makin luhur teh makin bebas, makin teu bermasalah. Di naon teh masalahkeun, ai urang bae urang ulah nyaritakeun batur. Eta mah urusan batur, urang bae kuari mah geus datang ka mana ibadah ka Allah. Nah, kos kitulah jelema ngan eta kan hese hayang datang ka dinya teh urang mah kababawa ku pikiran-pikiran luar. Urang mah kababawa ku pikiran luar mantak ketika salat teh arasup ka dieu. Pikiran politik, pikiran ekonomi, pikiran budaya asup. Allahu Akbar lain salat. Aya golkaran di jero ieu. Piceun Allah, Allahu Akbar, beres. Nailah mumin haqqa. Ya nu bener bila syakin lahum darajatun inda rabbihim. Lahum tetep ka para mukmin anu jelas anu hak kabogaan pangkat di sorga. Inda rabbihim munggu pangeran di sorga nage atuh lain deui. Boga pangkat teh hartina darajat anu beda jeung nu sejen. Nomor kahiji ke mursalin, nomor kadua ke nabiyin, nomor katilu iyalah jelema-jelema nu ngabogaan darajatun inda rabbihim 100 derajat bedana jeung jelema biasa. 100 derajat bedana ieu. Mi'atu darajah urang lamun aya dina mukmin hak jeung nu sejen 100 derajat. Sadarajatna, sadarajatna diukur kieu, sadarajat teh gede-gedena eta darajat, andai kata bumi jeung langit diasupkeun ka derajat nu eta asup kabeh. Sedangkan nya nama 100 derajat. Geus hese nyaritakeunana. Masya Allah, kulawan eta ku hese-hesena ikhlas. Ku hese-hesena hayang jadi mukmin haqqo. Ku hese-hesena innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Hese anu ngageter-geter sieun ka Allah sehingga besi salah mana jelemana. Hese janu ikhlas teh mana? Hese janu tawakal tu Allah teh mana? Anu alladzina yuqimuna shalat, anu salat hakikat nu mana? Anu wa mimma razaqnahum yunfikun. Iyalah nu 100 derajat bedana. Masya Allah. Wa maghfiratun jeung pangampura. Geus jelas atuh tambah manehana lamah engke di dituna ditambahan deui wa rizqun karim. Ieu kesenangan anu pohara fil jannati di sorga. Ieu teh geus lain kesenangan dahar nginum jeung awewe lain. Lain ieu mah rizqun karim teh. Ukuran urang rizqun karim dahar nginum sagala aya. Urang mah kan ka sorga ge ka sorga ya urang mah hayalana eta. Sia hayang ka sorga hayang emang bu di sorga mah dahar ngeunah. Sagala rupa bidadari ge 73 we ngejepret deui ngejepret deui we sakumaha karet burung. Urang hayalan eta. Hayalan teh eta sebab pikiran urang mah datang ka dinya. Ieu mah lain rizqun karim teh kenikmatan ruhani. Anu kuari bae ge kenikmatan ruhani mah geus hese babandinganana. Nu mentok sanggup cicing bae di imah sorangan, sanggup bae cicing di kamar sorangan beurang jeung peuting teh lamun teu boga kanikmatan moal daekeun. Nu batak nyana wani di imah sorangan bae. Malah indah mun ditinggalkeun ku sasaha teh. Nikmat sorangan. Eta teh kan aya kepuasan ruhani, nikmat. Nu batur teh nyahoeun. Nah ieu rizqun karim di dunia baheula geus dibere kanikmatan ruhani nu luar biasa. Di akhiratna dibere darajat rizqun karim 100 tikeleun tibatan di dunia. Ya Allah ya Rabbi lain bantrak-bantrakeun ieu mah innamal mu'minuna ayat ieu pohara jasa. Ayat jelema-jelema anu ngabogaan iman-iman anu sampurna disebut iman kamil. Anu geus kumaha nyana bae geus. Kumaha nyana teh cak Allah geus diserahkeun ka anjeun. Nyanana embung sebab tawadu beuki luhur beuki tawadu beuki luhur beuki tawadu. Nyana mah anu bisa mi'raj setiap saat bisa mi'raj. Lamun Kangjeng Nabi nyaritakeun Isra Mi'raj, Israna Kangjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lailan ti peuting digambarkeun ku ayat ieu mah, hartina lailan teh poek berangkat urang ti poek neangan cacaan. Artina poek teh syariat, syariat mah poek bae leumpang ka mana bae ge poek cek ieu haram, cek ieu halal, cek ieu meunang, cek ieu asoh, cek ieu sohe, cek ieu dhaif, cek ieu ah eta poek ngaranna. Leumpang dina syariat digambarkeun asra isra asra minal masjidil subhanalladzi asra minal masjidil haram ilal masjidil aqsa lailan peuting poek. Gambaran teh poek urang leumpang dina syariat. Begitu naik Mi'raj kapanggihlah Kangjeng Nabi di Sidratil Muntaha caang. Wan syaqqal qamar. Ah, naon kitu ngaranna bagi cacang teh hartina kitu kapanggih jeung Allah lain Allah aya di luhur, tetapi Kangjeng Nabi dibukakeun hijab di Sidratil Muntaha. Ieu teh Mi'raj. Turun Kangjeng Nabi. Set. Emang di alam nu ieu atuh lain. Sebab atuh lamun di alam nu ieu mah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa sabaraha jameun, sabaraha poe, sabaraha bulaneun. Haju naik ka luhur. Deuk pake naon ulang alik mah ulang alik. Lain alam nu ieu. Nah, lamun Kangjeng Nabi kos kitu aturannya bisa. Iyalah alladzina yuqimuna shalah, jelema nu salatna mi'raj ka Allah. Nu mantap hasil mi'raj teh salat. Hasil mi'raj teh salat. Dengan salat urang bisa mi'raj ka Allah. Salat urang teh nu salat nu bener bisa mi'raj ka Allah. Carana awak urang mah ieu mah buatan Allah tina taneuh. Di jero awak urang aya ruh, di jero awak urang aya kolbu, di kolbu aya Allah. Toapkeun roh urang gerage di kolbu urang. Bakal mi'raj gerage. Mun teu mi'raj ngajedag. Seperti gitulah ahli-ahli Allah. Eta mah secara global lah seperti eta. Praktekna tetep bae kudu boga guru. Teu bisa dipraktekkeun kitu bae, teu bisa. Sebab naon? Sebab cara narik napasna, cara peureumna, cara ngahadirkeunana, lamun encan mujahadah, encan riyadhah, jeung encan zikir, tafakur moal bisa. Padahal ayat mah geus aya di urang. Tanda-tandana geus aya di urang, ngan meraktekkeunana kudu boga guru ngaranna ieu lah guru mursyid. Ngan ieu mah keur carita alladzina yuqimuna shalah, jelema nu salat, salatna salat hakikat. Artina salat hakikat mi'raj. Mi'raj teh kapanggih jeung Allah. Kangjeng Nabi mi'raj kapanggih jeung Allah, urang salat kapanggih jeung Allah. Pan urang mah salat kapanggihna jeung motor mah lulu. Di dieu ieu motor, mobil, eta onam deureus pasti kana elektronik. Eta jeung urang Karawang. Ih, mamanya salat kapanggih jeung itil teu beres atuh salat. Ya Allah, ya Rabbi. Iyalah mi'raj allazi la yuqimuna shalat. Nah, iyalah anu bakal dibere lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratu wa rizqum karim. Bakal dibere darajat, bakal dibere maghfirah, bakal dibere rizqum karim, rizki anu indah, anu mulia, rizki ruhani. Kama akhrajaka wallahu a'lam.